Hujan-hujan kieu nya euweuh kagiatan deui teh. Nganggur tadi deh. Cenah ngorongkok. Di ditu aya ieu lin, cangkal jamu. Belah mana? Belah ditu. Ini tayangkeun. Ha ya, tayangkeun ya. Aman. Aman pan boga ge lah. CS, CS. Bukan gitu bisa ngomong kok. Heeh. Arek. Hayu. Arek kah? Hayu urang tayangkeun. Enak mah nu bogana geus sare ieu dul. Enak wayah kieu mah. Tadi penting sih mah. Ngorongkong bukan lagi lah. Gede. Ka arahna itu kan aya dua meureunna. Urang ka dieu. Aya ka dieu. Heeh. Atuh man. Nah, di dinya nu loba mah dut. Soalna kamari urang di dinya ngala jeung barudak. Si goblok euweuh ka mana? Si goblok mah nengakeun. Keur dieu bejana rek ka dieu. Dut. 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 Dakuan pan poek sateuh teh. Dut dakuan pan poek sateuh teh. Eh, di kemana keur? Eh keur dieu cek maneh ka itu. Ieu pan poho urang teh, urang teh tadi teh yang ieu mang. Ih, aing ka Eh, urang mah dengar. di ditu geus jauh ngawangkong sorangan dewe. Padahal urang ngadengeu ieu sugan teh kadi urang dipukul terus ieu teh kunaon kata make ka belah dinya. Ih, ka ditu mah geunaheun di ditu. Memang Pan ieu na di ditu. Tadi sama kosong nya. Siap. Ya, ya. Bismillah lah nya. Ieu urang camahan lah tuh. Punten nya. Punten. Bismillah. Camahan. Nih, bentar. Nah, sip. Poek sakedut. Mawa HP lin. Mau ieu? Hurungkeun atuh oborna. Mau korek henteu? Pan tulis sono. Euweuh. Oh, jadi. Nah, hurung. Bismillah langsung apa? Korek ieu. Aduh, eta mah makam sih mah. Makam sudah. Makam. Nah, jadi wae apa kumaha? Sudah jarah heula, jarah heula we sekalian. Euy nya enak malam Jumat pas teh. Kabeneran. Pan eta tuur, tuur eta muka. Eta aya samping. Pengalaman urang tadinya, ai urang kumaha ge tuur. Duaan make. Bisa kira? Bisa. Ya wae da budak teh. Ah. Sok kumaha coba? Pake duaan. Duaan. Gede atuh hulu aing teu asup. Tuurna, tuur kumaha tuur? Tuur. Kahanakeun mah. Tah. Bisa maca doa teh kira mah. Saalo. Bismillah. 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 Nangkung, nangkung. Sakedeung nya doana nya. Al-Fatihah we. Oke, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Eh geus ngadoa kieu, eh ngabadok ek jadi moal nya. Ai eta mah geus pasti atuh. Da tujuanna ka dinya nya. Tujuanna ka dinya ieu mah sakalian ka dieu. Oh, pan cek ustad ge ninganan jelema mah mau hade kudu meureun aya jelema biasa mah nya. Heeh. Mau jamu kudu saeutik nya. Kudu eta mah kudu loba. Loba. Loba ai jamu mah. Ai jamu mah kudu loba. Mun amal. Oh, tapi tambah lah jamu lamun asak meureun nya. Heeh. Ya. Oi, apa lempang teh meuni gila ih, sing subuh mana. Pakai bedak sarisil geura cek urang ge. Iya pan saeutik. Ayo teh huut di balur. Naon ieu teh? Itu tangkal atuh tempo. Oh, geus nepi? Heuh, itu. Belah mana ieu teh? Itu tempo atuh. Wah, eta mah deket imah Mang Aep, lain. Kembali Aep teh aep ge. Luhur eta mah. Luhur sakitu mah. Kajeun aing nu hanyat, nu naek. Ek neangan lagantan urang. Heuh, gae naek lah. Nyangan gantar. Tah, Mang lumayan. Bego sia mah. Eh, Urang make gantar nu kitu. Pan si Mimin ge baheula ngarojok. Dukuh kudu kieu meureun. Kajian dewek bisa teh terekelan mah dewek boga jurus si Mimin. Mimin mana heula? Mintar sih itu. Orang luhur. Heuh hayu. Yuk aing mah jauh jeung mau Bogor aing mah ah. Iya ngajakan nguriling Di atuh. bang mau ke Jabu aing mah kena meuli atuh. Lumayan we gratis. Mana itu? Tuh, tempo atuh. Oh di luhur, oh di luhur nya jelema teh melak teh luhur teuing atuh hese maok aing. Mun penekan. Kumaha tuh? Kayak ku dewek taekan. Atuh bro. Uning. Bener bos aing loba jamu. Untung aing moal gantar sia. Baik rojok da ieu mah ti handap. Ajul gedang. Ajul gedang. Ajul gedang. Ajul gedang. Si Adut bego-bego teuing ai sia mah. Geus ku dewek urang taekan. Tapi lumayan aing moal gantar. Make moal gantar sagede kitu. Ih, teu nyahoeun aing mah. Ih, Ku idim paragi ngalalang layangan coba sok, coba sok. Urang taekan udah. Atuh buru lah. Aing teu kuat beuteung aing metis ti kamari. Ade bujur teh. Lensa warna pink, aya awak gede aing mah buru eh. Ade bujur liang liang caduk ade ngait. Teu tanggung jawab aing ada. Eh teu jamu aing gehed sih mah tong jalan. Goblok. Tarasi dia aduh. Jamu aing mau teu mimpi apa bener itu ya? Tapi apa parotakan eta belah ditu euy. Kieu ya akibat sare beurang teh euy. Tempuh lah ku aing kitu nya. Goblok aing bedog ge mah ieu. Jungkir wah kepala nu bedog mah ku aing. Kieu hees molor ti beurang teh ya. Tapi teh bener apa teh yen kokortak ya? Tukang ya. Pancong ku aing huluna. Beulah lah. Wah, geuning mulai ngimpi gini kan. Asa oyang teu tak jam teuing. Woi. Jam aing pauk sia. Hei. Malah sarang manuk. Sarang manuk zaman emang kieu meureun ah geus aing mah ah. Bang, wah balik heula. Hei, Waduh naon mang? eh sia keur naon eta di luhur? Iya mang ngalah sarang manuk. Eta sia bulu irung bangun hayang dikorek ku aing eta jeung huntu-huntuna morolok sia. Huntu mang geus lemong mang. Kusaha sia dilemongan gitu? Ku Mang Owi. Eh sia ngomong wae eta kehed jamu aing tong di babadan kitu eta penang melak aing meureun geus puluhan tahun eta teh. Lain ngalah jamu mang, ngalah sarang engang. Nah, make sarang engang aya di tangkal jamu gitu. Arek dipetis. Eh goblok sugan sia mah. Heuh mang bener. Cek di bedol eta si kanyut. Entong atuh mang kur dua-duana. Eh sia buru turun lah. Ah, buru sia turun sia. Heuh mang kudu. Sayang engang sia mah baru eta jeung sia. Iya mang sarang engang arek dipetis. Goblok aing ngimpi-ngimpi teh beneran. Gimana mau geuninganan? Mang mang kumanya turunna mang. Pangkuk aing di ganong. Siap aing dibabat sia tah huntu. Goblok jelema teh. Tidak sayang engang dipetis. Pantes we huntu morolok gitu oge sia mah. Oh dengan yang bool lempen potan sia mah.